hanya dengan Rp15.000 per bulan, Anda telah turut berpartisipasi dalam menyebarkan dakwah bersama Tarbiyah Sunnah. Barakallahu fikum. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ba'd. Para wargi kaum dangu Radio Tarbiyah Sunnah Bandung di mana ayana kitu deui kaum dangu radio-radio anu sanes anu ngiring gabung kana pangaosan orang dina enjing-enjing ieu kitu deui pamirsa Persada TV, Niaga TV sareng TV-TV anu sanes oge para netizen ngalangkungan akun manawae di mana we ayana. Alhamdulillah urang tepang deui kanggo naraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin. Urang tos dugi kana bab al-iqtisad fil ibadah atanapi basajan dina ibadah. Basajan teh hartosna teu kaleulewihi, teu berlebih-lebihan, teu ngalangkungan batas nu disyariatkeun dina sagala rupana. Simple, basajan on the track, tetap dina luhureun rel syariat dina sagala widang, dina sagala segi. Hadis nu ku urang bade dibahas hadis nu katampi ti Anas radhiyallahu an. Saur Anas, jaa thalathatu ruhat ila buyuti azwajin Nabi alaihi salatu wassalam yas'aluna an ibadatin Nabi alaihi salatu wassalam. Falamma ukhbiru ka'annahum taqaluha. Saur Anas sumping tilu jalmi, teh disebut tilu jalmi teh. Ieu kalabat adab nalika ngajelaskeun hiji amalan anu salah numutkeun syariat. Disumputkeun identitas jalmi nu ngalakukeun eta kasalahan teu disebut namina. Mungkin Anas terang, mungkin terang. Sumping tilu sahabat, tilu jalmi ka mana? Ka bumi para istri Nabi alaihi salatu wassalam. Jangan teu hiji dua. Aranjana naroskeun ngeunaan kumaha ibadah Nabi alaihi salatu wassalam. Saatos di bejakeun ka maranehanana diwartoskeun. Ibadah Nabi teh upami wengi kulem tapi engke seperti lu akhir wengi gugah terus tahajud. Mun siang ya kadang saum, kadang henteu. Maksana saum sunnat. Hari Ramadan mah pasti unggal dinten saum. Ieu mah di luar Ramadan sadidintena. Kadang saum. Kadang saumna diniatan ti awal. Ti kamarina keneh, kadang ngadadak. Umpamana sumping ka salah sewes istri Nabi nalika enjing-enjing aya tuangan teu aya. Saum we. Saum sunnat. Sareng wa kana fi mihnati ahli, anjeunna teh sok ngabantosan istri-istrina padamelan di lebet bumi. Beberes. Mulungan runtah nu barala. Nganu pasti mah Nabi tara ngepel. Naon margina, margi bumina lantaina sanes keramik, sanes tembok. Tapi tanah seperti umumna zaman baheula. Tah saatos diuningakeun kitu teh para sahabat nu tilu teh nganggap yai. Amalan Nabi teh sakedik geuning. Teras aranjana nyarios aina nahnu minan Nabi alaihi salatu wassalam. Wa qad ghafira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Wah, kamu orang ya. Amalan orang dibanding Nabi langsung seueur amalan orang.
Padahal Nabi wae ku amalan sakitu terus dihapunten dosana anu kapengker oge dosana anu bade dongkap. Anapun salah sawios di antara tilu sahabat ieu netelakeun amma ana fa usallil laila abadan. Kuring mah bade salat sawewengi salalawasna saumur hirup. Ngawitan isya dugikeun ka subuh moal mondok. Bade salat. Salat naon? Tahajud. Tahajud saya awon super saya disyariatkan teu disyariatkan. Ya jalmi bade tahajud sawewengi saumur hirup. Nu kadua netelakeun wa ana asumud dahra abadan wala uftir. Kuring mah bade saum teras-terasan saumur hirup unggal dinten mah pernah teu saum. Ai magrib mah buka tetep. Nu dimaksud wala uftiru moal teu saum. Sanosa dinten teras unggal dinten. Nu disebut saum dahar. Saum salalawasna. Anu katilu nyaris wa ana atazilun nisa fala atazawaju abadan. Kuring mah bade nabihan para istri moal nikah. Dan nikah geuning sapertos Nabi SAW kadah ngabantosan istrina. Padahal babantros istri Nabi SAW kapungkur teu siga ribet ayeuna, teu seueur cucieun, teu seueur kumbahaneun, teu seueur bereskeun, da bumina ge ngan sacangkewok salieuk beha tuh. Ngan saruangan. Teu siga urang di kamar-kamar aya ruang tamu, ruang tengah, ruang keluarga, dapur, WC sababaraha hiji, kamar tidur sababaraha hiji, aya garasi, aya taman dipayun di pengker. Lu bereseuna oge riweuh, ribet gitu. Bayangkeun parabot seueur, asuk seueur, nyeuseuna ngumbah wadahna, nyupirna, cuci piringna. Ari kapungkur mah atuh ngan duaan hirup teh. Cekap ku dua wadah oge, ku dua anggoan oge. Ngapel teu kedah, nyapu oge ngan sacangkewok. Teu ribet-ribet amat. Teu aya putra Nabi alaihi salatu wassalam. Teu aya murang kalih alit. Teu kedah ngahuapan, teu kedah ngaibakan, teu kedah ngasuh, segala macam. Ta sahabat nu katil netelakeun kuring mah bade nabihan istri. Moal nikah, bade fokus ibadah. Hebat tah. Maka Nabi alaihi salatu wassalam sumping ka tilu sahabat ieu. Teras naros tabayyun. Ayakeun check and recheck, cross check. Anjeunna naros antumul ladzina qultum kadza wa kadza antu aranjeun nu nyarios kieu teh. Maka dia walar-laras. Sar Nabi alaihi salatu wassalam amma wallahi inni la akhsyakum lillah wa atqakum lahu. Lakinni asumu wa uftir wa usalli wa arqud wa atazawwajun nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Demi Allah kuring teh leuwih sieun ku Allah dibanding araranjeun. Leuwih takwa ka Allah dibanding araranjeun. Tapi kuring kadang saum, kadang henteu. Terus nalika wengi salat, tapi aya mondokna. Kuring oge nikah sareng sababaraha istri. Sanu teu suka kana sunnah kuring ieu. Eta jalmi lain umat kuring. Sanu teu suka kana sunnah kami, eta jalmi lain umat kami. Hadis ieu muttafaqun alaih. Diriwayatkan ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim
dina kitab Sahih Bukhari sareng Sahih Muslim. Nalika ngajelaskeun hadis ieu para ulama netelakeun yen nu dimaksad para sahabat naroskeun ka para istri Nabi tentang ibadah Nabi teh maksudna ibadah anu dilakukan di bumi anu mungkin balarea teu terang. Nu terang teh jalmi-jalmi nu pangsaketna istrina, pembantuna, sapertos umpamana we Abdullah bin Mas'ud, Anas bin Malik sareng nu sanes-sanesna mungkin terang sababara ibadah sirriyah nu dilakukan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anapun salat anu lima waktu sadana jalmi terang, kumaha tata cara salatna terang, kumaha akhlakna sareng tatangga sareng sahabatna terang, kumaha muamalahna, tata cara ngobrol, tata cara nyarios, tata cara negor terang. Tapi ibadah nu dilakukan di bumi sapertos tahajud, sapertos saum. Saum rahasia, kadang urang kadang saum, tapi teu aya nu terang. Kajabi anggota kulawarga, istri barudak mungkin terang sabab istri pas nyuguhan Pak cikopi heula. Henteu engke magrib saum. Pak ieu sarapan heula simpen we engke mamna magrib. Kan gitu. Terang we istri urang. Barudak urang. Di luar mah teu terang lantaran di beja-beja hei balarea rencangan sobat-sobat saderek kuring saum ya tong nawisan comro bala-bala ya tong nawisan cibay ya. Teu bewara kitu. Tajanten aranjeuna naros ngeunaan heta sabada ku Nabi diterangkeun yen aya hak-hak anu kedah dituneikeun. Hak Allah ku cara salat, ku cara saum. Aya hak urang salaku manusia biasa kedah istirahat, kedah kulem, kedah barang tuang, barang leut, kedah nyalurkeun hasrat biologis ka anu halal. Eta sadayana hak anu kedah dicumponan. Janten jiwa urang, badan urang, pikiran urang sareng ngagaduhan hak kanggo ku urang dituneikeun. Lamun teu dituneikeun zalim urang ka diri sorangan. Jadi lamun urang umpamana ngabutuhkeun kulem dina wengi kanggo istirahat istirahatkeun sarana anggota tubuh urang kanggo mulihkeun stamina recovery sareng satrasna eta hak tubuh urang kedah dituneikeun. Lamun teu salat sawengi sanes kanggo ngalaksanakeun hak Allah maka orang zalim ka diri sorangan. Tunaikeun hak orang, tunaikeun hak Allah. Wangi mangga kulem tapi engke di akhirna gugah tunaikeun hak Allah. Salat tahajud. Siang mangga orang barang tuang barang leut tapi ulah unggal dinten teuing atuh aya mangsa-mangsa urang ngalaparkeun dirinya lira. Saum sunnah sareng satrasna. Tah teu diragukeun deui naon nu dilakukeun ku tilu sahabat. Salat tahajud sawengi, saum sunnah unggal dinten, henteu nikah, ieu nyimpang tina syariat. Kahiji kitu, kadua bakal ngabeungbeuratan kana awak urang. Engke awak urang teh nungtut hakna lamun sawewengi umpamana henteu kulem engke tunduh engke leuleus engke bakal lungse capek akhirna teu tiasa ngalaksanakeun kewajiban secara sosial dina dinten siangna. Kama wengina tahajud siangna saum teras kitu iraha istirahatna. Iraha tubuh orang dipasihan hakna. Nyimpang tina syariat.
sareng berefek buruk. Ngagaduhan akibat anu awan kana tubuh urang. Akhirna tubuh urang capek. Akhirna tubuh urang lungse, akhirna haroream, akhirna liren tina ibadah, akhirna teresep kana ibadah. Ya berlaku boh saum, boh umpamana sholat tahajud. Kitu deui nebihan istri henteu nikah, padahal secara biologis orang butuh penyaluran syahwat. Lamun henteu ngaganggu kasaimbangan tubuh urang. Kamu umpamana pas pamuda mah nuju buta tulang, buta daging, buta sagala-galana. Puncakna syahwat, teu mikirkeun oge memang tubuh urang nungtut. Muncul hasrat eta teh. Makana saur Uthman bin Mad'un kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yanhana 'anil tabattul syadidan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalarang keras, nyarek keras tina tabattul. Tabattul teh ngabujang salalamina. Teu nikah salalamina. Dilarang keras. Maka pilari jodoh. Kabayang lamun orang hirupnya lirah hegtos sepuh. Bah istri bah pamagat ya. Tos sepuh. Taya nungurus. Orang tos tiasa deh milari nafkah. Milari pakasaban. Komo istri mah. Orang tedamang tik-tik brek. Mes-mes tedamang. Mes-mes tedamang. Saha nungurus. Saha anu nganafkahan, saha anu ngabiayaan, lamun orang teu nikah teras teu gaduh putra. Tapi lamun orang gaduh pasangan, nalika teu damang aya nu ngurus. Nalika teu gaduh pakasaban aya anu nganafkahan. Analika orang kedah ka rumah sakit, barudak ulang orang gura giru, nyiapkeun biayana udunan papada murang kalihna. Birrul walidain sareng satrasna, ya urusan kepentingan dunia. Kamu kepentingan akhirat, murang kali teh investasi akhirat. Orang tiasa dihampura dosa orang kusabab kasolehan barudak orang. Orang tiasa diangkat derajat kemuliaan orang kusabab kasolehan barudak orang. Orang tiasa disalamatkeun tina seuneu neraka kusabab doa tina barudak orang. Tuh. Ya urusan dunia na akhirat. Anu jelas mah ibadah-ibadah anu dilakukan ku tilu sahabat itu kalintang beratna. Lebay saur barudak orang ayeuna mah. Kaleulewihi nyimpang tina sunnah. Makana ku Nabi SAW ditegur. Satos yakin yen maranehana teh leres sapertos anu diisukeun ditegur ku Nabi SAW. Tina hadis ieu aya sababaraha faidah atanapi pelajaran. Pelajaran anu kahiji di antara sunnah Nabi SAW nyaeta kulem sareng tahajud, saum sareng teu saum. Kulem sunnah. Tapi lamun kulem sawawengi teu sunnah sebab ninggalkeun hak Allah. Kitu deui salat sawawengi teu sunnah sebab ninggalkeun hak pribadi. Kitu deui saum. Saum sunnah, tapi lamun unggal dinten saum teu sunnah. Nyimpang tina sunnah Nabi SAW. Nikah sunnah, teu nikah nyimpang tina sunnah Nabi SAW. Kajabe lamun teu nikahna teh memang teu nu hoyong teu laku. Tos milari ka ditu ka dieu ngalamar 20 akhwat tapi teu aya nu nampi.
Hoyong mah hoyong, tapi teu aya nu ngareret, sadayana nolak ta eta mah tos ikhtiarnya. Hasilna Allah nu nangtoskeun eta mah teu dosa. Sabab sanes teu hoyong sanes teu usaha, hoyong mah ageng usaha tos kaditu ka dieu, tapi teu aya nu nampi eta mah benten. Sanes teu nikah eta mah, tapi teu acan tiasa nikah sabab jasan aya nu hoyongan. Tapi jalmi anu tiasa nikah tapi alim dipilih nyiar nu leuwih koceplak menang nu pecak. Aya nu ngalamar tolak. Hoyong nu kumaha hoyong siga Nabi. Euleuh. Emang kiat kitu lamun dipi istri ku siga Nabi. Nya hirup ala kadarna teras istrina seueur teras hak sebagai istrina teh kabagi ku hak umat tong boro atuh umpamana siga Nabi siga ustad we anu sadidintenna seueur keluar ti bumi na kanggo naon kanggo belajar kanggo ngajar kadang ngajar atau dakwahna keluar kota keluar pulau keluar negeri sanes sadinten dua dinten tapi mingguan kadang bulanan kiat henteu ulah dugikeun ka hoyong nu nutur keluar deui hoyong ngiring ongkos nyalira keluar pulau hoyong ngiring kana ongkos nyalira kana pesawat ya ongkos di ongkosan ku panitia ari istri nama nyari ribet di ditu ngaganggu ngabeung beratan kiat kitu henteu cicing di bumi siapkan keperluan urus rumah sareng barudak tajantan Nabi SAW nikah ya sunnah dan nikah nyimpang tina sunnah jantan sunnah Nabi SAW kulam tapi sholat saum tapi aya teu saumna kalabat nikah ya kalau antawi sunnah Nabi SAW an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni nikah teh sunnah kami sajalmi anu teu suka karena sunnah kami ieu eta jalmi sanes umat kami ieu faedah anu kahiji faedah anu kaduana wujubut tatsabbut wajibna tatsabbut atanapi tabayyun teh cross check ngeunaan beja anu sumping ka diri urang saperlos Nabi SAW nguping aya 3 sahabat nu nyarios kieu ku anjeunna teu langsung dituduh divonis disalahkan tapi ditaros antumul ladzina kadza wa kadza antumul ladzina qultum kadza wa kadza anjeun nu nyarios kieu teh bilih tepat bilih eta teh hoax bilih eta teh sakadar isu bilih eta teh sakadar gosip berita bohong Allah netelakeun in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin ya ayyuhalladzina amanu hay jalma-jalma nu ariman in ja'akum fasiqun binaba'in lamun aya jalma fasik mawa beja ka anjeun fatabayyanu selidiki heula tabayun heula cek recheck cross check ngayakeun panalaahan heula laras henteu eta beja ulah langsung dipercaya bisi bohong komo nyangkut pribadi hiji jalmi anu nyebar berita awon ngeunaan eta jalmi ulah langsung dipercanten tabayun heula
Sapertos 3 sahabat ieu ngucapkeun kitu dugi ucapan ieu ka Nabi alaihi salatu wassalam teras ditaros leres aranjeun nyarios kitu. Dumasar kana hal eta maka wajib urang krosek komo zaman kiwari imanya. Ulah langsung anu lebet kana HP urang, boh japri ti rerencangan, atana pe info tina grup komo eta info teh kaawonan, ulah langsung di-share. Ulah langsung dibeja-beja deui ka batur, surser akhirna nyebar, padahal eta bohong. Dosa teu? Dosa. Ustad wawantunanan memvonis dosa, sanes simkuring, sanes ustad, tapi hadis sahih riwayat Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Kafa bil mar'i ithman idza haddatsa bi kulli ma sami'a." Cukup hiji jalma dianggap dosa lamun eta jalmi nyebarkeun setiap berita anu ka kuping kumanehanana. Henteu dicek heula laras henteu ngalanggar ayat injaakum fasiqum binabain fatabayyanu. Kade lamun aya berita kana grup urang, grup naon we tina media sosial urang, boh pacebok, boh umpamana WA atanapi Line atanapi Twitter atanapi Instagram, ulah langsung wah ieu seru langsung dibejar-beaskeun. Sana urusan dunia, komo urusan agama. Urusan agama teh ieu aya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kieu tak wah ayo saya langsung disebar. Padahal umpama mungkin dhaif bahkan palsu. Wah aya ceramah lucu pikaseureun langsung di-share. Lamun lucu pikaseureun teh kajadian anu lucu atau komedi sekedar lawak anu teu ngatasnamakeun agama mah teu naon. Kana sok aya video-video lucunya. Tapi lamun eusina ceramah ngatasnamikeun agama nyarioskeun kabohongan supados jalmi seuri wah gawat. Kamu aya unsur pelecehan ka malaikat umpamana. Karena aya kisah jalmi maot dikuburkeun. Teras aya jalmi ngagali deui kuburan di sampingna, digigireunana teras ngagoler di dinya. Torojol malaikat salah naros. Tuh. Ya mah pasti bohongna. Aya unsur pelecehan ka malaikat aya. Mas siga nu bodoh-bodoh teuing malaikat teh salah nanya ari mayit diantapkeun aya jalmi nu hirup keneh nu anu ngagoler digigireun kuburan eta ditaros. Jalmi ge teu sabodoh kitu atuh. Karena ku malaikat langkung bodoh tibatan jalmi nu pangbodohna. Pelecehan ka para malaikat. Lucu. Susurian ulah disuruh share. Ngeserna ngabagina sami sareng ngiring ngalecehkeun malaikat sami sareng nyebarkeun kabohongan atas nama agama. Sanes teu nyebutkeun ieu hadis Nabi mengukur kisah tanpa sumber. Tapi kisah ieu ngatasnamakeun agama. Sabab nyarioskeun naon anu aya kajadian di alam kubur teras ngalecehkeun malaikat. Digambarkan seolah-olah malaikat teh salah naros. Ai mayit teh ditaros, ai nu hirup keneh ditaros. Kan ukur benten liang kubur. Jalmi ge moal bodo-bodo teuing siga kitu. Ulah disurser nu karari itu ngiring dosa, mohon ngiring dosa. Wajib tabayun. Dumasar kana hal eta maka Nabi alaihi salatu wasallam naros anjeun nu nyarios kieu satos dijawab leres kitu pisan nembe dilelempeng. Ieu faedah tanapi pelajaran nu kadua. Pelajaran nu katilu. Irsyadun Nabi alaihi salatu wasallam. Hadis ieu ngajelaskeun bimbingan Nabi sallallahu alaihi wasallam ka jalmi liman khalafa sunnatahu.
Kanggo jalmi-jalmi anu nyimpang tina sunnah Nabi SAW teu diantep karep. Nabi mah teu egois. Nabi SAW teh perhatian ka umat lamun aya kasalahan nu dilakukan ku umatna tara diantep karep. Bae nu cilaka maranehana rek bener rek salah kumaha maranehana nu penting kuring salamet nu penting kuring bener. Teu kitu Nabi mah sallallahu alaihi wasallam. Haja dipilari disampurkeun aranjeun nyareos kieu mohon salah eta teh. Intina mah kitu, sanes bahasana teu sagamblang kitu. Tapi Nabi SAW netelakeun yen kuring leuwih takwa, leuwih sieun ku Allah dibanding aranjeun. Tapi teu kitu-kitu teuing. Kuring salat tapi aya kulemna, mondokna. Kuring saum tapi aya teu saumna. Kuring oge nikah jeung sabaraha istri. Tah eta sunah kami. Jeung sajalmi anu teu suka kana sunah kami siga kitu lain umat kami. Dikoreksi. Dilalempeng. Dibebener. Entah diantep karep. Tur ieu kewajiban kanggo Nabi alaihi salatu wasalam wajib oge kanggo setiap jalmi anu neraskeun posisi Nabi. Sanes neraskeun jabatan posisi kanabianana tapi tugas dakwahna ngadugikeun bebeneran, ngoreksi kasalahan, ngalalempeng anu teu bener sareng satrasna. Aya irsyad, aya bimbingan, aya taswib, koreksi kana kasalahan. Ieu faidah anu katiluna. Faidah atanapi pelajaran anu kaopat tina hadis ieu nyaeta jawazu tazkiyatin nafas. Hadis ieu ngajelaskeun dikengengkeunana tazkiyatun nafas indal hajah nalika memang ia dibutuhkeun. Nah dimaksud tazkiyatun nafas teh ngungkapkeun kaunggulan diri ka batur nalika dibutuhkeun. Sakumaha anu dilakukan ku Nabi SAW fa wallahi inni la akhsyakum lillah wa atqakum lahu. Demi Allah kuring teh leuwih sieun ku Allah dibanding aranjeun leuwih takwa. Ia ngarekomendasi diri mohon. Ia ngajelaskeun kaunggulan diri dibanding batur laras. Kengeng hukum asal teu kengeng. Fala tuzakku anfusakum. Anjeun ulah nganggap diri anjeun leuwih soleh ti batur, leuwih suci ti batur, ulah nganggap diri teu suci. Wa alamu biman ittaqa. Allah anu langkung terang saha anu langkung takwa hukum asal teu kengeng. Tapi nalika dibutuhkan kenging seperti yang dilakukan ku Nabi SAW. Anjana netelakeun fa wallahi inni la akhsyakum lillah wa atqakum lahu. Kuring leuwih takwa, leuwih sieun ku Allah dibanding aranjeun. Kenging nah aya kahususan kanggo Nabi SAW. Salami teu aya dalil khususkeun ieu kenging dilakukan ku saha we nalika dibutuhkeun. Maksud dibutuhkeun teh dibutuhkeun numutkeun pandangan syar'i sanes butuh supaya batur muji urang, supaya batur naon ngaranna teh ngagungkeun ngahormat urang. Kuring mah ieu S4 sakolana oge. Contoh nalika dibutuhkeun umpamana we aya jalmi bodoh. Bahasa Arab teu terang. Tajwid makhrajna oge saralah, maca Quran oge teu tatarajong. Memahami Quran teh tina tarjamah, tapi itu wani-wani. Wani-wani naon? Wani-wani nafsirkeun Quran ku kabodohanana. Ngajelaskeun hadis, memahami hadis ku katerbatasan ilmuna.
Nalika ku urang dikoreksi teh ulah kitu. Teu kengeng. Ngeyel, keukeuh peuteukeuh. Urang bilang kuring ngartos bahasa Arab, tiasa bahasa Arab. Ngabedah kitab unggal dinten. Belajar ngeunaan tafsir, belajar ngeunaan hadis, belajar ngeunaan sadayana ulum syar'iyyah. Tapi teu wantu nafsirkeun Quran ku ra'yu. Ku ilmu anu saayana teh asa nyumponan ilmuna. Nalika nafsirkeun Quran teh muka kitab tafsir para ulama. Nalika ngajelaskeun hadis teh muka kitab hadis nu diterangkan ku para ulama. Henteu memahami ayat sareng hadis teh ku pikiran solang. Padahal kuring tiasa bahasa Arab, anjeun teu tiasa. Tajwid makhraj kuring mah ngajar, anjeun mah teu tata rajong keneh. Belajar tafsir, ilmu tafsirna belajar, kaidah dina nafsirkeun Al-Quran belajar ulumul hadis, belajar mustalahul hadis, belajar dirayatul hadis, riwayatul hadis sareng sagala rupi. Tapi nalika ngabahas ayat sareng hadis mah muka kita para ulama. Tah kenging supaya eta jalmi teh tahu diri, sadar diri. Dumasar kana hal eta maka dina saat anu diperyogikan kenging. Urang nyebut kaunggulan diri urang kanggo nyadarkeun batur. Ulah kitu eta salah kuring ge leuwih ti anjeun teu kitu-kitu teuing tak kitu. Sakumaha anu dilakukan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam, demi Allah kuring leuwih takwa tibatan anjeun, leuwih sieun ku Allah tibatan anjeun, tapi ibadah teh teu kitu-kitu teuing. Ulah kitu. Ieu nuduhkeun yen dikengengkeun. Kanggo urang tazkiyatun nafs, ngarekomendasikeun diri, ngungkap kaunggulan diri urang di hareupeun batur nalika diperyogikeun kanggo nyadarkeun batur supaya batur ulah nyimpang, ulah ngalakukeun kasalahan. Eta anu ka 4 atau nepi ka 5 hilap deui. Faidah anu salajengna dijelaskeun oge ku para ulama. Yen al-haqqu yarji'u ila ma qala Rasul alaihi wasallam ma fa'alah. Yen miqyas teh naonnya ukuran standar bener henteuna hiji amalan teu ditinggal tina abot atanapi enteng, berat atanapi hampangna, lami atanapi sakedik atanapi sakedap, suur atanapi sakedikna, tapi ditinggal tina naon anu diucapkeun sang dilakukan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salami eta teh saluyu sareng takaran ibadah nu dilakukan ku Nabi alaihi salatu wasallam eta nu pangbenerna. Sanaos umpamana burat sur tapi teu dilakukan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam maka eta salah nyimpang. Saperos tahajud teh disyariatkan ku Quran ku hadis tapi kadarna ulah ngalangkungan anu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam salah. Saum sunnah siang teh disunahkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi upami kadarna ngalangkungan anu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam salah. Kitu dia anu sanes-sanesna. Bayangkan cacak eta ibadah tadi dicontohkeun ku Nabi. Tapi kadarna berlebih. Kadarna ngalangkungan tina kadar nu dicontohkeun ku Nabi tos dianggap salah. Komo lamun ngalakukan ibadah anu teu dilakukeun, teu dicontohkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Langkung salah deui. Sanaos eusina leres nuhun sadana ibadah teh eusina sae. Teu aya ibadah kabidahan anu eusina awon teu aya. Sering dicontohkeun salat subuh 3 rakaat. Rakaat anu katilu aya kawonan?
ya isi rakaat nu katilu dan Fatihah, surat, ruku, sujud, calik, salawat ka Nabi sallallahu alaihi wasallam sadana sae. Tapi nah sae teu lamun dilakukan awon pisan. Lamun nambih rakaat katilu dina salat subuh anu mengukur 2 rakaat. Jangan ukuran laras teu ibadah teh contoh ti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sanes seueur sakedikna, sanes abot atanapi hampangna. Tapi nyontok henteu kana sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Ieu sababaraha faidah atanapi pelajaran tina hadis ieu cekap sakitu heula anu kapihatur. Samemeh urang tanya jawab, urang jeda heula satos jeda langsung kana tanya jawab. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun ka pangarsa Ustaz nu parantos medar ngeunaan basa jandina ibadah nu tangtosna bakal manfaat kanggo urang dina nyurang kahirupan di dunia ieu. Para wargi kaum dong sadaya sumangga upami bade naros nelpon ka 022 8genep 2genep 7 atanapi WA ka 08 hiji 227 hiji 47 genep. Sakali deui 022 8genep 2genep 7 upami nelpon upami WA ka 08 hiji 227 hiji 47 genep. Alhamdulillah aya telepon Ustaz. Mangga tos lebet ti saha di mana? Halo. Mangga anu nelpon tos lebet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Didin. Mohon Abu Ibrahim di Majalengka Ustaz pada kemarin karena ini teh musim hujan Ustaz. Nah kan aya sebagian masjid iya upami atas salat maghrib teh di jama salat isya gitu kenging teh urang teh tos rengse salat maghrib terus memisahkan diri khomat terus salat isya di jama gitu Ustaz. Jazakumullahu khairan. Wa jazakallahu khairan. Didin di Majalengka aya nama. Kamari di Lewi Gajah. Barakallahu fiik. Disunnahkeun henteu aya wajib mah. Dikengengkeun ngajama salat boh zuhur ka asar sareng asar atanapi maghrib ka isya nalika hujan henteu ari wajib basa sabaraha dinten kapengker aya patarosan ngeunaan kumaha anu di bumi boh pamegat nalika bade angkat ka masjid hujan ageng akhirna salat di bumi na. Mungkin sareng istrina sareng urang kalihna kengeng teu dijama. Kamari terus diterangkan ulama ikhtilaf sapalih netelakeun kengeng sabaraha Syekh bin Baz rahimahullahu taala. Sabab hadisna teu aya anu ngakhususkeun kanggo pamagat di masjid hungkul henteu. Salami teu aya pengkhususan. Teu dalil ngakhususkeun maka berlaku umum. Kalau istri kanggo pamagat kanggo anu di masjid, kanggo anu di luar masjid, boh di bangunan umpamana atanapi di bumi. Di kantor, mungkin kan asok mungkin salat di kantor di tempat damel pas bade ka masjid hujan. Berlaku. Sana sapali ulama netelakeun ieu menang imam. Imam ngaon anu ngainstruksikeun. Apa imam ngajama sarena ngajama, upami henteu. Makana teu berlaku kanggo anu di bumi. Sapari ulama netelakeun kitu. Walhasil ya ikhtilaf. Simkuring pribadi langsung condong kana pendapat nu kahiji. Sabab teu aya dalil anu ngakhususkeun. Dikengengkeun ngajama salat kanggo jalmi anu di bumi kusabab uzur hujan. Ayeuna nu kadua urang salat di masjid sareng imam. Hujan ageng. Tapi imam teu ngajama.
Salah teu si imam, teu salah. Sabab teu wajib. Mengukur kenging di jama ku sabab aya udzur hujan tapi teu wajib. Mungkin imam tengah jama teh mungkin teu terang hukum dikengengkeun jama atanapi khawatir nimbulkeun fitnah sabab jamaahna teh santarang lamun di jama teh engke teh dianggap agama aneh. Akhirna tos nu arawam ngajelaskeun oge riweuh gitu sanes momenna harita akhirna teu ngajama teu masalah. Ta urang ayeuna salat dinya kenging teu ngajama ulah sabab naon? Sabab kewajiban salat berjamaah langkung kuat. Engke kan isya urang berjamaah deui lamun urang tos di jamaah ayeuna nyalira engke dar adzan isya teh atuh urang teu ngiring jamaah panginten. Udag kautamaan salat berjamaah. Ulah egois, orang mah ngamalkeun sunnah nyalira we. Damasar kana hal eta lamun si imam teu ngajama mungkin seueur pertimbangan tur memang teu salah si imam teu ngajama maka teu kenging urang ngajama nyalira tapi udag kautamaan salat berjamaah. Ya, wallahu a'lam bissawab. Silakan. Alhamdulillah hatur nuhun ka pangarsa Ustaz. Aya WA Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Ustaz sareng kulawargi sareng sadaya kaum muslimin aya dina perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Izin tumaros di luar tema. Ustaz, kumaha hukumna upami nyampaikeun materi khutbah Jumat dirangkum ti rekaman khutbah Jumat para asatidah? Mohon nasihatna Ustaz. Syukron wa jazakallahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ti Abu Salma di Padalarang. Afwan wa jazakallahu khaira wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Salma di Padalarang. Upami orang disuhunkeun khutbah di hiji masjid, tur urang ninggal memang batur teu aya anu layak. Upaya diserahkeun ka batur langkung kacau. Urang teu asan menjadi ustad anu tiasa dicandak elmuna. Tapi dibanding batur orang rada mending. Namun diserahkan ke batur langkung kacau. Akhirnya orang disuhunkeun. Kenging teu, kenging mangga. Nah, tapi materinya dirangkum tina ceramah-ceramah para asatid anu terpercaya ilmuna. Mangga tenan naon salami eusina teu aya penyimpangan. Salami eusina laras mangga. Salami naon didugian nyumponan kana rukun syarat khutbah mangga. Eusina dicandak tina penjelasan para ustad sareng dalilna tangtosna. Ustad narika ngajelaskeun kitu-kitu teh dalilna ieu. Ayatna bu hadisna sareng penjelasan para ulama mangga. Tesawiosnya sabab naon dijelaskan ku ustad dicandak tina kitab sami sareng orang nyandak bahan materi khutbah tina kitab mung teu langsung. Orang langsung tina kitab mah mungkin teu tiasa tapi aya penjelasan ti ustad ngeunaan isi kitab eta mangga. Ya tesawios wallahu a'lam. Mangga deui. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz. Aya telepon mangga. Halo, tos lebat di saha di mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Yati Ustaz. Oh, Bu Yati. Bu Yati. Longring Bu. Mohon Ustaz bade naroskeun upami nuju rieut wudu teras aya ieu koyot dina ieu mun ditempel dina jidat gitu. Kumaha hukumna kengeng apa nempel teh? Atur nuhun. Iya. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa jazakillahu khairan wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Yati di Melong Green, Melong Asih. Barakallahu fiik. Orang nuju rieut terus ditempelkeun koyote merek bukan? Sanesnya merek nama anu tempelkeun umpamana kaya anu panas dina tarang atau napi
nyari waos dina pipi gitunya terus bade wudu sah teu wuduna teu sah bu lamun cai teu lebat atanapi henteu kena kana kulit simkuring teu terang nah bahan koyo teh tiasa nyerap cai atanapi henteu sigana mah henteu nya henteu kena cai kana kulit sabab tarang orang kalabat anggota wudu anu wajib diwasuh kakenaan ku cai. Jadi lamun ditempel kena koyo teh sanes hiji perkara anu sifatna darurat. Maka tekenging orang wudu dina kaayaan di koyo. Wajib dibuka engke satos wudu tempelkeun deui. Mangga salat namah bari ditempelan ku koyo mangga wudu nama teu kenging. Kenging teu umpama diusap hungkul bagian luarna teu kenging sebab teu lebet kana kondisi darurat. Kajabi darurat contohna umpamana aya naon Sundana teh luka dina umpama dina tarang soek. Dugikeun ka di kaput. Dugikeun ka di perban. Tah tiasa dibuka teu tiasa eta dibuka tiasa ngabahayakeun, tiasa langkung parah. Tiasa minimalna lami kana teu damangna. Terus tiasa dibongkar pasang eta mah. Sabab kedah ku dokter mungkin ke saminggu deui ku dokter kontrol ka dokter ke ku dokter dibuka na ditinggali di landongan deui kitu. Tiasa ku urang. Tah eta mah sifatna darurat mangga tong dibuka tapi usap bagian luarna. Lamun ngusap bagian luar perban teh teu ngabahayakeun. Mungkin mun ngabahayakeun maka teu kedah diusap langkung we. Dilewat gitunya di langkung teh dilewat lamun umpang usapna ngalantarankeun caina nyerep kalebat kana lukana engke infeksi umpamana we tambah parah atanapi minimalna ngalamikeun kana damangna maka teu kedah diusap di langkung we dilewat cuci bagian anu teu diperbanna. Tapi lamun umpama tiasa diusap bagian luarna tur teu ngabahayakeun mangga taroskeun ka dokter. Upami bagian luarna diusap ku cai baseuh, ya cai mah pasti baseuh. Kenging teh dok, so dokter ulah bahaya tiasa infeksi maka ulah. Tapi so dokter ai luarna mah teu naon, mangga diusap. Maka mangga usap. Sabab naon? Sabab teu beresiko. Nah, sabab naon beresiko lamun dibuka teh tiasa memperparah, tiasa ngalantarankeun luka teh naon basa Sunda. Ngalantarankeun eta tatuna tiasa tambih parah, tiasa ngabahayakeun, maka kenging diusap. Lamun diusap pagi ngabahayakeun dilewat, dilangkung. Anapun koyo tadi nya henteu dibuka teu ngabahayakeun teu memperparah. Tur tiasa bongkar pasang wudu heula satos wudu tempel digaringkeun tempelkeun deui koyo nu tadi duka tiasa nempelkeun teh koyo nu satos dianggo dibuka henteu nya eta mah tiasa meser deui da teu awisnya mirah nu kitu mah paling 1.000 2.000. Janten ulah bu, upami aya upami ditempel koyo wudu heula terus tempel, nya terus ke salat. Tapi lamun umpamana batal samemeh sumping salat terus batal, terus bade wudu maka buka heula eta koyo. Allahu a'lam. Mangga deui dang. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana nema kana WA tacana telepon. Di Pak Uus di Tasik. Assalamualaikum Ustad. Pak Ustad telepon. Sok atau telepon lah mangga. Terus lebar. Waalaikumsalam warahmatullahi
Tisaha di mana? Jenny di Lembang. Mangga Jenny. Sok, Jenny mangga. Bari di Pareman radio najen, kupingkeun na telepon we. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hafizah ta'ala. Abdi aya patarosan ya. Mangga. Pami nuju hujan. Teras urang teh hoyong angkat ke masjid. Tos hujanan ti bumi gitu ke masjid. Atanapi nganggo payung ke masjidna. Kumaha penjelasan fikihna Ustaz? Atur nuhun sata acana. Barakallahu fi Ustaz. Wa fika barakallah. Iya. Jenny di Lembang, barakallahu fik. Ayeuna nuju hujan orang angkat ke masjid. Boh hujanan lumpat bari jibrug. Boh dijas atanapi nganggo payung. Kengeng teh kitunya. Iya, dikengengkeun kanggo pamegat salat di bumi nalika hujan. Sanes wajib salat di bumi, tapi kengeng aya udzur tur dianggap teu dosa. Namun salat di bumi kusabab hujan. Lamun hukumna kengeng salat di bumi, tur teu wajib salat di bumi, tangtosna wae ka masjid oge kengeng. Ka masjid kengeng. Salami di masjid teh diayakeun salat berjamaah ku imam. Kajabi lamun imam teu ngayakeun salat berjamaah ku sabab umpamana jalan ka masjid banjir, hujan angin dordar gelap. Akhirna imam ngainstruksikeun ka muadzin kanggo ngumandangkeun adzan sallu fi rihalikum. Atanapi sallu fi buyutikum. Salat anjeun di bumi-bumi anjeun. Hartosna imam oge moal ngayakeun salat di masjid. Lamun urang anggar ka masjid teh aya salat berjamaah. Nah ka atasnya salat di bumi teu kedah maksakeun salat. Upami seruan adzanna sallu fi rihalikum. Dina hartos imam moal ngayakeun salat berjamaah. Ningali situasi kondisi. Tapi lamun umpamana seruan teh masih hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Hartosna imam tetap bade ngayakeun salat berjamaah di masjid. Mung anjeunna masiehan rukhsah ku sabab hujan atanapi banjir mangga salat di bumi kanggo jalmi anu arahna ti bumi arah ti bumina teh kabanjiran umpamana. Ti arah nu sanes henteu. Maka mangga salat di bumi tapi kengeng orang salat di masjid. Boh umpamana lumpat da caket. Seperti kuring sanes hujan ngaberebat we ti bumi ka masjid teh. Palingan 10 lengkah. Moal jibrug gitu baseuh meusan, iya mungkin, tapi jibrug moal. Kamu aya pajang, kamu aya jas hujan. Maka dikengengkeun salat di masjid. Kengeng salat di bumi tapi kengeng salat di masjid. Afdal nu mana? Tetap afdal anu unsur masyaqqah langkung ageng. Masyaqqah teh penderitaan. Masyaqqah teh rasa berat. Berat langkung abot di mana salat di bumi sareng di masjid di nalika hujan? Abot ka masjid. Lompatna, lengkahna, hahehohna. Aya pahala aya. Namun di masjid diayakeun salat berjamaah, maka kengeng ka masjid, tur langkung afdal ka masjid. Tapi dikengengkeun tur dianggap teu dosa salat di bumi ku sabab aya udzur hujan. Wallahu a'lam bissawab. Mangga didang. Alhamdulillah, atur nuhun Ustaz kana walarana
teleponnya, aya telepon Sok deui. telepon deui. Mangga. Halo. Tos lobat. Tisa di mana? Abdi Rijal Ustaz. Saha Ujang? Ujang. Ujang di mana? Rijal di Banjaran. Oh, mangga Ujang di Banjaran. Oh ya, Ustaz, Abi teh bade tumaros. Abi kan lebat organisasi Islam. Insyaallah kemudian ormas di dinya teh Ustaz aya bayat isina teh kedah patuh ka Dewan Hizbah dalam perkara ibadah Ustaz. Nah, sepertarosana teh upami abdi teu patuh apakah jadi dosa Ustaz? Terus anu kaduana teh di organisasi kan ada iuran wajib upami abdi teu bayar apakah termasuk utang Ustaz? Sakitu wae Ustaz. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Ujang apa Rijalnya? Di Batu teh? Rijal di Banjaran. Barakallahu fiik. Para wargi sadaya kahiji etikanya dina naon siaran umum sapertos kieu dihindarkeun nyebat nami organisasi sanes inisial atanapi partai atanapi kelompok tertentu. Sebab orang sanes menghukumi jalmina organisasina, partaina, komunitasna, tapi orang membicarakan atau menyeriskan hukum tina perbuatan. Perbuatan ia dilakukan ku saha wae, ku organisasi mana wae, eta anu ku urang disorotnya. Kumaha hukum baiat? Ya, baiat aya dina ajaran Islam, tapi dilakukan ka pamimpin umat, kapungkur ka Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saat Rasul ngantunkeun ka para khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman sareng satrasna. Ali sareng khalifah satrasna ya. Teu aya baiat sajabi tika pamimpin umum. Anapun aya jalmi sumping ka Nabi sallallahu alaihi wasallam baiat pribadi yang abdi moal ngabohong, yang abdi bari nganasehatan ka setiap jalmi anu ngalangkung. Eta mengukur ka Nabi alaihi salatu wasallam, anapun ka para sahabat henteu. Sajabi tika Nabi taya jalmi sumping ka Abu Bakar, ya Abu Bakar abdi baiat ka anjeun yang abdi bade salat sunat teras-terasan. Taya mengukur ka Nabi alaihi salatu wasallam khususan ka anjeun. Tah ayeuna aya baiat ka kelompok, bahwa kelompok eta teh mangrupi kelompok anu khafi. Khafi teh susulumputan, batan, bawah tanah. Sepertos harokah-harokah Islamiyah, sepertos jamaah-jamaah Islam anu nganggap pemerintah ayeuna tagut tur dianggap kafir, tur bade ngagulingkeun, bade ngakudeta, bade ngagentos ku aturan Islam nurutkeun versi maranehanana. Susulumputan aya imamna, aya dewan musyawarahna, MPR-na mun urang mah. Aya baiat, aya rekrutmen, pengkaderan, aya hak sareng kewajiban, aya iuran wajib sekian. Boh nu susulumputan siga kitu, boh nu terang-terangan ormas Islam. Sanaos ormas Islam ieu teh henteu siga tadi. Henteu bade ngagulingkeun pemerintah anu sah. Henteu bade ngagentos ku undang-undang anu dumasar kana Quran Sunnah menurut versi aranjeunna henteu. Tapi aya imamna, aya pimpinanana, aya dewan musyawarahna, aya dewan fatwana. Dewan fatwa macam-macam namina. Tapi dewan fatwa eta teh kumpulan jalmi-jalmi nu berilmu na para ulama kanggo level maranehanana.
ngahasilkeun sababaraha fatwa dina masalah fiqih, masalah akidah. Anggotana wajib taat tur dibayat. Kanggo taat kadinya. Taat kana produk hukum ijtihad maranehanana. Sanes taat kana aturan Quran Sunnah. Mungkin teu aya kasalahan, pasti mungkin namina jalmi. Tangbara level ustad level Indonesia tuh. Anu mungkin level marana teh teu sadayana hafal Quran, anggota majelis dewan fatwa teh. Henteu menguasai bahasa Arab. Tiasa nalaah kitab. Emangna bahasa Arab teh nalaah kitab disebutna fahmul maqruh hungkul. Kada aya 4 perkara yang disebut maharatul lughat, kemahiran berbahasa. Saja biasa maca kitab fahmul maqru, memahami naon anu dibaca. Oge fahmul masmu, memahami naon anu dikuping. Istima', aya istima', aya kitabah, aya muhaddatsah, aya qiraah. Qiraah teh maca, laras tiasa maca kitab, tur memahami. Coba cek naonna nyariosna tiasa teu nyarios ku bahasa Arab teu tiasa. Coba cek istima'na, ya aya orang Arab nyarios faham teu tiasa. Ayeuna kitabah nulis ku bahasa Arab, ngarang maksudna nulis teh, sanes nulis nyontek nyalin sanes tapi ngarang ke bahasa, tinggal di susunan bahasana. Upami 4 eta menguasai disebut menguasai bahasa Arab. Ta anggota majelis dewan fatwa eta teh sadayana tiasa menguasai bahasa Arab. Maca kitab lurus tiasa, nahwu sharaf mohon tiasa. Tapi istima'na, muhaddatsahna, kitunya kitabahna teu terbukti. Tiasa, demikian kan pendaksarang orang Arab, oke, nyanak penerjemah. Tanu kitu ijtihad, hasil ijtihadna dimutlakeun bener, terus wajib ditaati, terus sumpah dina bayat. Teu kenging bayat siga kitu. Karena naon sabab bayatna dina masalah agama, sanes masalah dunia. Batur mah bayat ka khalifah teh taat tunduk patuh kana urusan duniana. Urusan agama mah aya Quran Sunnah. Dina Quran Sunnah aya ikhtilaf liras. Para imam baheula oge aya ikhtilaf, lamun umpama wajib taat ka Imam Ahmad hungkul teu kenging nyandak pendapat Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Ngaco teu aya anu kitu. Sebab hasil ijtihad Imam Ahmad, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah pasti aya salahna, pasti salahna. Makana aya anu ditentang ku ulama anu sanesna, ditentang pendapat sanes berarti awon hubungan secara pribadi sanes. Imam Syafi'i sareng Imam Ahmad teh guru sareng murid, saling ngagungkeun, saling ngahormat. Tapi pendapatna mah benten, aya nu patojaiyah segala macam. Tapi benten pendapat na masalah fiqih henteu mangaruhan hubungan pribadi anu sae di antara sarancina. Teu kenging bayat kanggo taat kana fatwa boh pribadi boh sakelompok sapertos dewan, teu kenging. Tah kumaha lamun urang ayeuna tos bayat kitu nah wajib dilaksanakan? Teu wajib dilaksanakan. Kumaha lamun bayatna teh sumpah demi Allah abdi bade taat kana hasil dewan fatwa organisasi terus demi Allah, langgar sumpahna tapi bayar kifaratna. Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun sing sajalmi anu tos sumpah tapi anjeunna ninggal yen ngalanggar sumpahna langkung sae tibatan ngalaksanakeunana, langgar sumpahna bayar kifaratna. Kifarat sumpah teh masih antuangan ka 10 fakir miskin.
Atanapi anggoan atapi mun teu mampu maka saum 3 dinten berturut-turut. Lamun aya sumpahan demi Allah umpamana. Mungkin aya jalmi anu tos baiat ka imam firqah kabungkur sanes jamaah kelompok firqah. Demi Allah bade taat ka imam bade kitu bade kieu. Ternyata itu salah. Ternyata baiat anu bidah. Langgar sumpahna bayar kifaratna. Dan lamun aya sumpahan langgar bayar kifarat. Lamun teu aya sumpahan maka setiap perjanjian anu nyimpang tina Quran Sunnah maka teu wajib kanggo ditunuykeun. Eta anu kahijina. Anu kaduana aya iuran wajib. Lamun iuran wajib ieu teh aya hak sareng kewajiban urang ngagaduhan hak anu memang ditunuykeun ku organisasi eta. Taras orang ngagaduhan kewajiban mangrupi umpamana boh piket, boh iuran, mangga teu naon. Samilah sareng sakola. Di sakola orang kenging hak. Naon hak orang? Belajar, kenging ilmu, kenging fasilitas sareng satrasna. Maka iuran. Kewajiban orang iuran. Mungkin iuran itu kanggo dana operasional sakola, kanggo mayar guru-guru sareng satrasna. Nah ya mangga iuran seperti iuran sekolah SPP di pondok pesantren, di sekolah-sekolah Islam, kemudian di sekolah-sekolah umum gitunya. Kalau berarti organisasi tertentu, boh yayasan, boh ormas umpamana aya hak sareng kewajiban orang ngagaduhan hak kenging umpamana buletin, kenging itu, kenging iya, tapi aya iuran. Mangga tunaikan iuran eta salami memang orang ngagaduhan hak tidinya ya. Wallahu a'lam bishawab. Cekap sakieu heula anu kapihatur, insyaallah urang tepang deui dina dinten Ahad anu bade dongkap ngalajengkeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin ya. Subhanakallahum bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.